Balukar kabawa palid nalika hujan gede runta sepanjang 50 meter nyanger di Nawalungan Cikijing di Lalawak Cipasir Kecamatan Ranca Eke Kabupaten Bandung. Eta runta nyanger di Nawalungan Karandapan, Mesa Minggu Katong Pernaken. Kawaski itu Kaayaan runtah anu nyaer Dina Walungan Chikijing, Kampung Cipasir, Kecamatan Ranca Eke Kabupaten Bandung. Eta Runtah anu nyaer Dina Walungan tepika panjang na 50 metert mangrua runtah rumah tangga anu Kabawa Palid di Wewengkon Sumedang. Kayaan sarup pagitu teges kanapan obat Poeekato pernakenkituna warga sabburena nga rasa kaganggu pan itu eta Runta teh nyambuangken bau anu nyegak warga di eta lelewak kugsi ngalakonan swada yang masyarakat piken meresihan eta walungan Tina Runta tapi lantaran jumlah anakan kawilangreaa runta masih tembong nga hunyun kalau sampah di sini tuh hampir kalau lagu hujan hujan besar yang jadi yang sampah terus apa tanaman-tanaman kayak gini tuh selalu ada kalau hujan musim hujan lah ya musim hujan selalu ada sampah kayak gini kemarin memang sempat hujan gede di sini ih udah berapa kali udah udah seminggu itu ada dua kali tiga kali hujan besar ini masih mending. kemarin atas tuh sampai ke se sejajar dengan jalan mulai penumpukan sampah ini dari kapan ya Pak? Uh, paling baru empat hari ya itu awalnya, kenapa sih bisa numpuk kayak gini? Ya kan, ee, airnya ke sama jembatan rel kereta belum jadi, hmm, berarti proses pembangunan sungainya juga terhambat. Terhambat kalau udah itu, udah jadi, baru ngalir semua sampai ke Majalaya. Ini nyambung ke Citarum, apa eh nyambung? Sakuhan ukabewaraken sameemena walungan Ckijing mangrupa anak walungan anu langsung nga muara kawalungan Citarum. Jeng lengan eta runta anu ngagu gunung dina anak walungan Citarum teh jadi marga lantaran caa. Warga miharep eta runta anu nyaer dina walungan Ckijing teh sagganancang nadikkedduk sangangkan Temucunghulken bau. Juanna Kurniawan, Bandung TV.